Ya, untuk saudari Siti Salmah Al Farisi. Al Manjari. Ya, oke. Okay. Untuk saudari Siti Salmah, coba Anda buka. Sohibah 145. Paslon Pihut Mitolakil Huri Wal Abdi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Paslon hari ieu teh hiji pasal fi hukmi talaqil huri tetep dina mertelakeun pirang-pirang hukuman talak jalma anu merdeka wal abdi jeung abid wa ghairi dalika jeung salianti itu nu kabeh. Wayang liku jeung milik saha azwaju salaki al huri anu merdeka. Ala zaujati ka pamajikanna itu zawaj walau kana jeung sanajan bukti. Itu zaujah amatan eta amat. Salasa nalakna teh salat yang liku salasa taklikotin karena tidur pirang-pirang talakan. Oh yang liku jengah milik saha alam du ambin alaiha karena ha itu saja tati kota ini karena dua talakan pakatun kuatan pamajikan nama merdeka karena bukti saha sejatu pamajikan anak wa amatan atau amat. Wal mubandu jeung Ali bin Umar wal mukatabu jeung Abid Mukatab wal mudabaru jeung Abid Mudabar eta kal amdi sapertikeun Abid eta kal amdi ini sapertikeun Abid anu males. Cukup coba eta uraikan. Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin santriin wal santriah rahimakumullah. Dina ieu pasal Kiai Musoni bade mertelakeun pirang-pirang hukuman tolak. Tolak nama rek kajalma anu merdeka atawa kajalma anu abid. Tah upami di zaman ayeuna mah teu aya pangintenna jalma anu abid. Aya. Ya tangkasna ge tapi di dieu ku musonib dijelaskeun. Tah nuka hiji pirang hukuman tolak jalma anu merdeka. Wayam liku azauju al-hurri salasatat likotin. Tah hari pirang-pirang talakan pikeun jalma anu merdeka teh nyaeta aya tilu pirang-pirang talakan meunang si salaki nalak ka eta pamajikanana teh nepi ka tilu nalakna teh nepi ka tilu lamun hiji mah maka teu jadi talakna nya jadi tapi bisa rujuk deui contoh saperti nate kieu si si salakina teh nalak ka eta pamajikanana sana teh kieu nyai anjeun ku kuring ditalak tilu sakalian cing maka eta talakna teh langsung sadayana henteu bisa rujuk deui eta terus aya deui talakna teh pikeun jalma abid nya jadi si salakina teh abid gitu maka di dieu aya ayah hukumanana jalma anu abid mah nyaeta nalakna teh meunang kana dua kali talakan. Tah upami boh pamajikanna mah rek merdeka atawa amat. Tah ari anu merdeka mah kana tilu ucapan talakanana upami jalma anu abid mah kana dua talakanana. Terus kumaha cenah upami abid mubaan cing abid mukatab tadi dia diwaler ku musoni bahwa abid mubaan abid mukatab sareng abid mudabar sami wae sapertikeun abid anu meles berarti meunang ngucapkeun kana talak teh meunang ku dua talakan. Teras deui waya sihu al istisna fi talaki meunang deui dina talak teh di istisna kumaha cenah contohna saumpamina teh kieu nya upamina teh kieu nolak di istisna misalna teh nyai kuring nalak ka anjeun kana tilu talakan kajaba anu dua tah eta istisna teh meunang dilakukeun ku salaki jadi anu jadi talakna teh sabariji hiji berarti bisa rujuk deui eta salaki jeung pamajikanna teras deui disaratkeun deui lamun eta istisna teh aya saratna cenah lamun wae eta istisna teh si salakina teh nganiatan
karena ngaistisna dina ngucapkeunana. Da percuma lamun urang lamun si pamaji lamun si salakina teh ngucapkeun nala di istisna tapi tengah niatan dina hatena ngaistisna, maka eta jadi talakna teh jadi di istisna. Nah, itu teras disyaratkeun deui cenah. Lamun ayana istisna teh lamun bae eta istisna teh henteu meakeun kana waktuna anu ceuk uruf. Samodel kieu nya. Urang teh nalak atawa meakeun kana talakanana, contohna saperti kieu. Ka anti tolikun salasan illa salasan, cenah ceuk salakina teh. Nyai kuring nalak ka anjeun kajaba nalak ka anjeun kana tilu talakan kajaba tilu talakan. Berarti eta ditalak teh henteu? Henteu, berarti sabab di istisna kabehanana. Tah eta mah teu jadi istisna. Ya cukup, coba Anda simpulkan. Hadirin rahimakumullah, kesimpulan sareng isi tina ieu pasal teh nyaeta mertelakan pirang-pirang hukuman tolak pikeun jalma anu merdeka jeung pikeun abid. Lamun jalma anu merdeka mah ngucapkeun kana talak teh kana tilu talakan, lamun jalma anu abid mah ngucapkeun kana talak teh kana dua kali talakan. Jeung deui bisa eta tolak teh di istisna ngan aya rupi-rupi syaratna. Sakitu nu kapihatur. Untuk soal yang selanjutnya, apa tarkibnya 8 hurrotan dari qawluhu hurrotan kanat ajau jatu au amatan. Kubar. Iya, terima kasih untuk saudari Siti Salma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.